Good. Bener si agama Islam. Gening cuma makan sereng. Good lah, jete. Nah itu tungtung nate. Tungtung nate kulah. Ulah wotoran agama teh gitu tah. Ieu mah dibelaan nyewa keri. Nyewa mobil nu teu puguh-puguh geuning diajakan cenah mawa keun celeng nyair. Hayu geus tepi ka tol masih bararang umbangna lompatan geuning teh. Bener sih Islam. Ih, ya heueuh atuh. Lamun bener agama Islam sia. Rukun Islam teh aya sabareuh hiji. Nyambeureun di mana-mana geus sarua. Dasa agama. Oh bisi beda. Sarua. Silaing sabareuh hiji? 5. Tegening. Oh bisi beda. Akur. Hiji-hijina naon cing? Deh, nguji kai nguji. Nguji sia-sia. Hiji syahadat. Bener. 2 sholat. 3? 3 zakat. 4 puasa. 5 munggah haji. Mun kawasa di jalana. Hayu munggah haji teh. Munggah haji teh mun kawasa di jalan teh boga ongkosna mane teh ineus ka itu ka Saudi Arabia ka Mekah. Tangguh nepi diri tu tawaf, sa'i, jumroh, wukuf. Gitu. Oh, eta nu kalima teh. Ngeus mane ka itu adan. Oh, baiklah. Nah, teteh eta teh baru keur budak teh kurang cocoan. Kurang perhatian di kolotna teteh. Lain nu macet. Paya nyalingkir teteh. Tah kitu ngeunaan bagbagan agama. Ki eling mana hirupnya? Lain kekarapan ini bucing eling. Ulang unik kue ke gorengan hirupnya. Jika nampak urat lewe cikan. Tak, kadek tak urat lengan gitu deh. Nah, sok cermet. Repok mana mudahnya. Cuma Nah, itu wajar salah satu ting mah. Kuduna mah rebo mana itu sama dari nama. Oh jadi munga haji nya nu kalima teh ini ke Mekah. Kada wek mah da genep. Wah! Kafir. Agama sesat. Digodok sia di neraka jahanam. Bangsat. Bid'ah. Kulu nafsi dai katul maut. Sakabeh manusia bakal kena ku maut maneh ulah loba heureun. Ulah ngaheureukeun agama. Maka ter kiamat. Lalawara teh sia kedeung deui 2012 eta teh kiamat. Cek saha, cek film. Eta siawawanianan rukun Islam aya genep. Naon argumentasina? Heh, nu bieu. Naon? Nu kalimat teh init ka Bekah. Heh, tanu ka genep mah balik deui. Naha? Pikir ku sia nareka jedog di ditu. Imah teu boga, perusahaan teu boga, dulur teu boga, mending balik deui ka dieu ka genep nama. Tapi heueuh nya. Wah, aya bahan pindah agama ya aing.
Alah. Jadi manehna teh teu leupeuh Yuni. Teu isi koma. Luak leop bener tapi dipikir-pikir mah naon kajedog diri cuger sok. Usaha deumeun bener geus genep euy bener euy. Ari eta nu tukang 7. Ke naha 7? Narek leumpang kitu teh. Ka 7 na mah numpak kapal. Beuki kahar ti itaohi. Aduh, ampun. Beuki jelas. Ayeuna pangihna itaohi teu. Goblok. Saya eta euy di bangsa urang teh loba doktrinasi pragmatis. Watir lamun kieu carana. Jadi dina agama teh ngan ukur tuturut munding-munding teh pan dibawa ku garong geuning cilik we. Ditungtun ku budak kitu. Tah ninggang kana kieu ye. Ninggang kana leumpeuh Yuni kieu. Babari teh dikawinkeunana teh. Babari. Iya. Komo jelema raheut hate jeung hese gawe babari di doktrinna teh. Gara sok nu kitu mah wanian ngabom. Gampang dimotivasi aja. Gas kan bae atuh. Jeung saha mane idit? Seueur kulan. Syukur bagja kumbayangan. Mana dudungan mane? Gad kaula. Ieu geura aya nu naroskeun. Orang bagus siapa namamu hei? Orang bagus nene. Waduh anjir. Kasep jelema ye. Kasepnya jiga abdi jauh anjing ah. Jauh ah. Cing lamun bener agama Islam ye. Nah, jadi kena agama wae atuh sia teh. Pangihkeun karucing aing. Sok. Di dapur. Di dapur. Heeh. Aya kopi jeung gula. Terus? Terus dahar cai. Terus? Kopi sasenok, gula sasenok, kabuskan kena gelas di pucak, maka cai panas, naon cing. Cik kopi? Aduh, panggih. Nah, pinter siapa? Panggih, ku si Eta padahal di negara aing, makabih nyelamat, tapi bisa ngejawab. Anu lewih jerok siapa aing. Ayam meri, cicing, di kolong. Dicalukan kaluar teh mungun ka lagi hideung. Hayu pek teh ngaheujeun bijil we anu buleud hejo naon cing? Nog. Aji ti ka pagi euyuh. Nyaan tauhidna jero jelema. Ayeuna teh kumaha eta teuing? Teuing bejakeun teh tauhid cenah. Cing Aisyah. Aya benda benda sagede pepentul hulu korek api ciki korek api pepentulna geuning heuneu coklat tayeuh mah bodas bodas terus tapi majuna ngebelesat di dieu ka Jakarta teh ngan ukur saparapat jam tarik anjir setum. Leutik sagede pepentung karek ieu parek api beleguk bodas. Oh gedenya. Jadi nu ku aing mah satu mah gede. Gede atuh teh mah. Ieu mah leutik. Gehu. Gede kene. Gede kene. Nyiru. Ah, geus gedean deui atuh sia teh.
Oh, leutik mah? Leutik. Bus. Siapa? Sukro. Sukro. Gede kene. Wah, jero euy ilmuna euy. Naon atuh? Taluk. Taluk. Remeh nyelap dina kapal. Paingan ngabelesat atuh. Ka dieu sia. Tong ditarutikeun goblok nu kitu mah tuh. Paingan lieur aing. Lain akidah sama goblok ngeureuyan aing nya mah. Aduh. Alah, geus.